Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Mustika Panggendam Sukma. Ayeuna bagian anu ka 10 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun di Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina Kandaga ATE official. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masuk bingah gitunya upami maosan komentar-komentar di para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Mustika Panggendam Sukma bagian anu ka 10na. Kumaha salajengna sor cekopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tempak dung dung des. Teu karasa harita wanci geus nyedek ka sareupna. Sora tongeret kadenge reang di sarada patembalan jeung baturna. Di tengah lembur kadenge aya sora awewe kolot anu keur kurukuran nyalukan hayam piaraanana. Akhirna jung bahwira cengkat tina diukna, koloyong terus ngoloyong sup asup ka jero imah bus manehna asup ka lawang dapur. Teu lila oge geus ngurunyung deui bari mawa cempor anu geus meunang nyeungeut. Sok eta cempor teh digantelkeun dina paku dina palang dada. Geus kitu mah manehna diuk deui dina samak bari ngalinting deui dun kawungna. Ari sugan mah reka cai ngadenge bedug anu ngadurug-dug di masjid teh. Ieu mah kalah diuk deui we jiga tadi. Ngan pedah diukna di patengahan imah ayeuna mah. Aing keukeuh can ngarasa sampurna. Lamun kayang jeung cita-cita aing can bisa kaontal tur kataekan. Sanajan aing geus nyangking rupa-rupa ilmu jampe pamake oge angger can sampurna. Kitu gerentesna Bahwirya. Bahwirya teh
tingongoran nepi ka geus kolot kitu oge. Manehna masih resep keneh ngulik pangarti nimba pangabisa. Dina dirina geus pinuh ku rupa-rupa ilmu jeung ajian anu arahing. Timiti aji batara karang bentar sungsang gelap ngampar. Malah aji rawa rontek jeung pancasona oge bogaeun manehna mah. Tapi dalamun dipikir deui mah keur naon mibanda ilmu saperti kitu ari henteu digunakeun mah. Baheula mah heueuh keur waktu manehna ngora keneh butuh. Ari waktu ayeuna pan manehna oge geus kolot bari geus taraka mamana. Hartina moal ngalampahkeun deui pagawean-pagawean nyatana ngadu jajaten seperti baheula waktu keur ngora. Kangaranan manusia moal aya nu sampurna jeung salawasna bakal ngarasa kurang we jeung kurang, ngarasa teu puas we jeung teu puas kana naon anu geus dipilibanda ku diri. Boh naon wae oge pasti ngarasa kurang, harta banda, pangkat, katenaran jeung sajabana. Tah ari pikeun bahwirya mah manehna ngarasa teu puas teh lain ku urusan harta banda atawa kalungguhan, tapi ngarasa kurangna nyatana ku ilmu. Sama sanajan manehna kasebut geus masagi ku pangarti, luhung ku ilmu, jembar ku pangabisa saperti nu geus dicaritakeun di luhur. Tapi aya hiji ajian atawa ilmu nu salila ieu jadi cita-cita sarta udagan hirupna, nyaeta hayang boga ilmu bisa ngaleungit atawa nu sok disebut ku aji kahalimunan. Tah ku sabab kitu bahwirya geus pageuh patekadanana pikeun ngulik sangkan bisa nyangking kana eta ajian. Harita wanci peuting beki jempling. Di luar gandeng ku sora jangkrik, gaang jeung cari cangkas nu disarada di pipir imah. Di kajauhan kadenge sora cari cangkas patema jeung sora buuk dina tangkal sawo milik Nabah Ukhra. Akhirna bahwirya ngarasa tunduh, koloyong weh ngoloyong sup asup ka enggona, goleda gue sare. Tuluy ngaguher kerekna kegelegeran kawas guludug nu nangtang hujan. Gancangna carita kocapkeun waktu isukna. Harita wanci geus liwat lohor. Bahwirya keur ngagedig leumpang ku kurubutan mapai-mapai jalan satapak anu berasna kaleuweung bulistir. Nyatana leuweung geledegan, hiji leuweung nu kawilang sangar sanget jarang kasaba ku manusia, ari lain jalma nu gede wawanenna. Sok aya eta oge sakali-kali nu ngadon ngalah we atawa suluh. Pernahna eta leuweung aya di sakiduleun lembur pamatuhan bahwirya. Ari tujuanana bahwirya taya lian manehna rek ngadatangan hiji kuburan buhun nu aya di eta leuweung. Kira wanci liwat asar, bahwirya anjog ka hareupeun tangkal caringin anu gedena meh duaeun beuteung munding. Eta tangkal caringin duanana ngarumpuduk ka handap. Hawa di eta tempat mungguh matak keung jeung matak muringkak bulu punduk lamun seueur jalma nu borangan. Tapi ari pikeun bahwirya mah teu ngarasa keung atawa sieun. Bubuhan cek tadi oge, manehna mah lain jalma sabongbrong. Di handapeun eta tangkal caringin katempo aya paesan atawa kuburan anu disakurilingna di pager ku tumpukan batu-batu gede. Katempo batena oge meuni geus lalukutan. Cing cirining eta kuburan tara aya jalma nu pirajeunneun datang kadinya pikeun meresihan. Rek nanaon meureun da puguh teu waranieun ari jalma nu sejen mah kadinya teh.
Iya pasti kuburana Bah Sirnaraga teh. Kieu pisan nu katempo dina impian aing oge. Aing yakin Mbah Sirnaraga hiji-hijina bangsa lelembut nu nyangking ajian halimunan tingkat puncak. Mual aya duana salam dunia ieu. Aing rek merdih ka manehna sangkan aing diwaris eta ajian. Rek kumaha carana jeung syaratna katut katangtuanana ku aing bakal dijalankeun. Kitu cek gerentes hate Bah Wirya bari terus mahena sila di hareupeun eta kuburan. Ku siwal tina saku kampretna ngabijilkeun tapas kalapa jeung menyan. Terus eta tapas kalapa teh disimpen di tengah-tengah kuburan. Paladuh gue. Bah Wirya ngukus menyan dipuruluk-purulukeun kana parukuyan. Perepet, perepet. Sora menyan dibeuleum pating perepet. Teu lila selangsang ambeuna menyan minuhan ka sakuriling eta patempatan meuni nyelangsang. Haseupna mulek ka luhur. Saterusna ngiles ka tembaku angin. Bah Wirya terus mapatkeun jampe pamakena, jampe pangondang bangsa lelembut anu rek di deuheusanana. Lumayan lila kituna teh. Wanci harita geus meh reup-reupan. Beurang sakedeung deui bakal kasilih ku wanci peuting. Manuk recet dina dahan tangkal, caringin nu aya luhureun eta makam. Tong ngeret ngear di sarada patarik-tarik jiga nu embung ngelehan. Bah Wirya terus ngagorolang mapatkeun pangawasana, nyatana pikeun bisa ngayakeun kontak batin jeung Mbah Sirnaraga. Hiji lalembut anu rek diperdih pangarti, dipulung ilmu, dipenta pangabisa ku manehna. Teu karasa waktu harita geus ampir nincak ka wanci tengah peuting. Tapi Bah Wirya acan keneh bisa nembuskeun kontak batina ka Mbah Sirnaraga. Anu akhirna Bah Wirya cung cengkat ngudar silana. Katempo manehna ngarahuh bangun anu berat. Aya rasa kuciwa dina jero hatena. Beu ambe. Nah pangundang aing teu bisa tembus kanu ditujunya. Padahal aing yakin Mbah Sirnaraga teh pasti di tempat ieu sumurupna. Apanan sidik ieu teh kuburan anak. Cek Bah Wirya ngomong sorangan. Panona mencrong kana tetengger batu kuburan anu katempo pinuh ku lukut. Cirining tara aya nu ngurus, tara aya jalma nu pirajeunneun marsihan. Da memang cek tadi oge jarang aya jalma anu ngalantok ngulamprang ka leuweung eta. Tapi aing moal kagok sabar. Rek didaguan nepi ka beakna wanci peuting. Sabab kadeu hari balik oge. Coba geus beuting ieu teh. Cek Bah Wirya deui ngagarendeng. Wanci harita geus ngagayuh ka janari leutik. Hawar-hawar kadenge sora-sora aneh. Anu samehna can kungsi ngadenge sora kitu pikeun Bah Wirya mah geus teu aneh. Tapi keke eta sora aya sora naonnya, sora manuk lain eta tah, sora angin oge lain, asa aneh nu terakhir meda. Mending ngaguru, tapi zakabeung jika sora manuk leuweung anu biasa liar peuting. Hayang nyaho, rek didedengekeun ku aing mah sia. Tah, asa ngadeugetan sorana geuningan tah. Cek Bah Wirya bari launan cengkat tina diukna.
terus jung nangtung lalaunan panona rarat-reret kasabudereun eta patempatan sakapeung Mbah Wirya tetanggahan kaluhur pikeun Mbah Wirya mah terjadi halangan najan harita kayan poek mongkleng oge sabab panona bisa awas ke tempat anu poek alatan ku kaahengan ilmu anu kasampak di dirina eta sora beuki lila beuki deukeut kadengena Mbah Wirya beuki rancingeus ngabagi reret ka saban tempat tapi waleh teu katempona naon aneh nah sorana naon atuh nya eta teh ari disebutkeun sora angin da sidik teu karasa ieu angin anu nebak saeutik-eutik acan kana awak aing oge jeung deui tatangkalan oge caricing henteu aroyan tapi sabot keur ngahulang seperti kitu no atuh peladu ngadadak dahreupeun Mbah Wirya persis dina palebah bujal kuburan katempo aya haseup ipis leutik rupana bodas semu koneng lila-lila eta haseup teh ngagedean anu saterusna cilegedeg ngajang gelek jadi wujud dedegan manusia eta jirim manusia anu tina haseup teh saterusna sila dina luhureun kuburan Mbah Wirya oge nepi ka ngorejat bari mundur panona molotot ka eta jirim anu keur mencerong ka manehna bari jeung ngarasa kaget pacampur euas akhirna pok Mbah Wirya nyarita ka eta makhluk naza anjeun teh manusia ada waziluman ha ceuk Mbah Wirya bari panona teu lesot mencrong ka eta makhluk lamun lain Mbah Wirya mah piraku teu mabur atuh tengah peuting bari jeung di luhureun kuburan nempo jirim pikasieun model kitu tapi ongkohanan dan geus diniatan apanan Mbah Wirya mah nyatana datangna ka tempat eta oge taya lian hayang bisa tepung jeung makhluk anu lain manusia seperti biasa tapi rek ngadatangan manusia anu geus dikubur mang ratus tahun eta jirim makhluk teh katempo make baju sing sarua bodas beungeutna dekok jiga tangkorak kumis jeung janggotna barodas panjang nepi kana dada buukna oge sarua bodas panjang ngarumbai seret bujur katempo ririaban katebak angin anu ngaguru padahal sidik tadi meueuh angin saeutik-eutik acan di dinya teh si horeng sora aneh tadi nu kadenge ku Mbah Wirya teh datangna tina jero kuburan anu kaciring ngowag jiga tapak ngabongkar tapi anehna eta jirim bisa sila kalawan nyalsenaker lamun nurutkeun akal mah kuduna eta makhluk teh digebrus ka jero kuburan anu ngowag teh teu lila kadenge eta jirim nyarita solana semu berat anjeun manusia nu ngaran Wirya rek aya gaberluan naon anjeun wani ngusak guzik ngaganggu kana katenangan kaula cek eta jirim panona jadi hurung boborelakan jiga ruhak durukan Mbah Wirya ngised diukna laju ngadeukeutan ka eta jirim bener eueuh kasieun manehna mah teu lilapok nyarita aturan Mbah aturan Mbah nah bener ieu Mbah teh anu katelah Mbah sieun naraga anu ngageugeuh di ieu tempat Mbah tanya Mbah Wirya bari melong ka eta jirim
Lamun bener kula nungeren Basir Naraga anjeun rek kumaha jeung deui kula mah lain bangsa dedemit anu sok gugah geugeuh kana kuburan atawa tatangkalan. Perlu dikanyaokeun ku anjeun ieu teh kuburan kaula, jadi lain ngageugeuh da puguh di dieu pisan tempat kaula nyuruh. Nya jadi meureun bener mbah teh nu katelah Basir Naraga, cek Mbah Wirya nyendakeun. Anjeun mah geuningan jiga jalma bolos terong we, sebab nurutkeun padempo batin kula anjeun saurang manusia anu pinuh rupa-rupa ilmu panamo jampe pamake, tapi bet nanyakeun deui ngeunaan saha ari kaula. Coba atuh gunakeun panenjok batin andika teh Teleuh Wirya. Nyambahnya sabenerna kuring teh lain teu awas ngan hayang leuwih jelas tur jentre we. Atur nuhun pisan mbah tos datang nyumponan panganggir di kuring, cek Mbah Wirya bari rangkuh ka eta jirim anu mangrupakeun rohna hiji jalma nu katelah Basir Naraga. Syukur atuh ari kitu mah. Artina kula geus kudu ngajelaskeun deui ka anjeun. Sok ayeuna mah geura caritakeun naon anu sabenerna maksud anjeun pangna ngondang ka kaula. Nepi ka setengah maksa jiga kieu deuleuh. Cek Basir Naraga malikan deui pananyana tadi ka Mbah Wirya. Panginten mbah oge parantos terang karena naon maksud sareng tujuan guri. Pangna jauh-jauh datang ke tempat pajaratan mbah. Kuring yakin mbah tos uninga tangtuna oge. Walon Mbah Wirya kalah malikeun kitu ka Basir Naraga nyaritana angger kakapeungan sakapeung lemes sakapeung kasar. Anjeun beuh ditanya keleh balikeun seperti gitu. Teu naon ari kitu kuduna mah Teleuh Wirya. Memang kula oge ti samemena geus jauh kana paniatan anjeun. Tadi beuh nanya teh meh leuwih jelas we atuh. Cendakna datangna anjeun ka tempat kula teh nyatana hayang mibanda hiji ajian anu kasebut Aji Halimunan. Ilmu paragi ngaleungit nu teu bisa katenjo ku batur. Bener teu Wirya? Cek Basir Naraga rada cengkat tina silahna. Pakaianana beuki riaban ketebak angin anu terus ngakuruh teureun-eureun. Ya gitu pisan mbah. Kumaha kinten-kintena tiasa atana pintu mbah. Cek Mbah Wirya manehna langsung ngadalkeun pamaksudanana teu malepah gedang deui. Aneh. Anjeun teh kasebut manusia anu weruh ku sagala rupa ilmu anu lalu. Anu teu sakabe jalma bisa mibanda kana ilmu katut ajian-ajian anu geus aya dina diri anjeun. Tapi anjeun nepi ka teu mibanda kana eta ilmu atawa teu nyangking ajian nu disebut Aji Halimunan.
sakanya kula mah anu ngaranna Aji Halimunan mah lain ajian anu langka, loba anu bogaeun oge, tapi nah anjeun mah teu boga geuningan. Cek Mbah Sir Naraga nagrakeun kaheranan. Sabab dajeng nyana Mbah Wirya teh kawilang jalma anu pepek rupa-rupa ilmu katut ajian anu araheng tur langka. Tapi naha nepi ka teu mibanda kana ajian kana Aji Halimunan anu kawilang ajian biasa, lain ajian anu aneh tur aheng. Lain gitu maksudna Mbah. Nya ari ajian anu karar itu mah kuring oge tieulah keneh geus mibanda. Ajian Halimunan anu sifatna tingkat dadazar anu dicaritakeun ku Mbah mah, kuring mah hayang nyangging Aji Halimunan anu tingkatanana pangluhurna, anu watekna lain ngan ukur teu katenjo ku bangsa manusia, tapi oge teu katenjo ku sakabeh makhluk nu aya di ieu jagat raya. Sabab ari Aji Halimunan biasa mah teu katembus teh ukur ku manusia deui, tapi pan ari ku bangsa siluman jeung bangsa dedemit mah katenjoeun gitu da Bah. Cek Mbah Wirya leuwih ngajentrekeun deui kana pamaksudanana ka Mbah Sir Naraga. Sajongjongan mah Mbah Sir Naraga teu waka nyarita, katempo beungeutna tatanggahan kaluhur. Sawatara kitu angin tetep ngaguruh teu reureuh, tetangkalan pating pelendoy, malah tangkal nu leutik mah loba anu rarungkad ku karohakaan sarta kahebatan angin anu bijil tina jero kuburan anu ngewag tadi teh. Jadi kacendekanana eta angin teh lain angin biasa, tapi angin anu ngarupakeun pangaruh tina karong kahanana ilmu nu aya dina diri Mbah Sir Naraga. Tapi akhirna mah pok Mbah Sir Naraga nyarita. Jadi kitunya kehayang jeung pakarepan anjeun teh pangna ngadatangan ke tempat kula. Memang bener ari nu kasebut Aji Halimunan tingkat anu geus sampurna mah teu loba anu mibanda. Sakanya kula ukur aya 2 urang anu nyangkingna eta ilmu, nu saurang mah nya kaula pisan. Ngan hampura kula geus janji kana diri kula moal nurunkeun eta ajian ka sawai oge. Jabat kitu apanan kula mah geus lain raga badag saperti anjeun. Kula geus aya di alam roh atawa alam dalam mes. Sakali deui kula moal bisa nedunan kana kahayang anjeun. Hampura lain berarti kula medit ku pangarti ka anjeun Wirya. Cek Mbah Sir Naraga mere kaputusan. Dikitukeun ku Mbah Sir Naraga, Mbah Wirya teu waka nyarita. Katempo paromana bangun anu kuciwa. Hanas mah jauh-jauh ngabelaan nepi ka peuting nungguan. Ari pek pamaksudanana ditolak sacara lemes ku Mbah Sir Naraga. Kumaha atuh Mbah? Mugi weninggalina we atuh Mbah. Mbah biasa ngawaris eta ajian ka guri. Sakali we mah bisa meureun Mbah. Cek Mbah Wirya bangun anu maksa. Anjeun Mbah teu cukup ku sakali geuning Wirya. Kula nyarita kitu lain hartina teu hayang nurunkeun ilmu. Apan tadi geus disebutkeun alazanana. Tapi lamun anjeun kekep peteke hayang yangging kana eta ajian, jog wae tepungan adik kula nu aya di hiji lembur. Rag. Mbah Sir Naraga eureun heula nyaritana.
Beungeutna tatanggahan deui ka luhur. Katempo bulu halisna anu panjang tur bodas teh ririaban katebak angin. Anu beuki ngakuruh teu puguh kadengena. Di mana saha ngaranna adi Mbah teh bah? Tanya Mbah Wirya. Bangun anu teu sabar hayang buru-buru menang katerangan. Bari jeung rada ngarahu, pok Mbah Sirnaraga nyarita deui ngajawab kana pananya ti Mbah Wirya. Kulantaran waktuna geus teu cukup nya euluh. Waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payunan para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.